Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita kasarad ka alam jin. Ayeuna bagian anu ka 23 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya ti Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewu nuhun laksaketi kabingahan rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina Kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang mat sok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng kasarad ka alam jin bagian anu ka 23. Kumaha salajengna sor cekopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dung dung tas. Assalamualaikum. Waalaikum. Punten. Ma. Ieu uing datang, Ma. Waalaikumsalam. Ceuk sora halimpu anu nembalan ti jero imah. Kaayaan ieu tangtuna nimbulkeun rasa kakaget pikeun lamsijan mah. Lantaran gening sorana jelas lain sora indungna. Nyi Patimah. Nah jadi aya sora Nyi Patimah di imah aing. Nah kamana indung aing? Keur ka sawah kitu. Cek gerendang nalam sijan. Bari jeung panasaran manehna rek uluk salam deui. Tapi nalika bibirna geus rek uluk salam, leungeunna geus rek ngetrok panto. Teu kebat sabab panto kaburu aya nu muka manten. Nalika panto ngagebrai lamsijan meh-mehan ngagorowok saking ku kagetna. Sabab tetela nu aya di jero imah teh nyatana jalma anu salila 2 peuting anu diteangan ku dirina. Euis? Nah, ieu teh bener Neng Euis? Ceuk lamsijan setengah teu percaya kana kanyataanana. Kang, leres, iya abdi euis Kang, abdi euis. Kitu tembalna Neng Euis setengah ngajerit, bari gabrug teh, ngagabrug ngarontok ka lamsijan. Akhirna dua nonoman teh silih rangkul bari hujan ku cimata kabunga. Bager, gelis, solehah,
syukur atuh ari salira di dieu mah akang meni geus bingung maluruh hidup kaditu ka dieu ka kulon ka wetan ka hilir ka girang akang kacida melangna bisi euis aya nu ngarogaha laku jalma jahat kitu harita cek Lamsijan bari ngusapan buuk neng euis. Hapunten Kang, abdi tos ngariweuhkeun. Kumargi pamit teu kieu, tangtuna. Abdi teh tos jadi dilamar ku si Deni. Nu matak nu mawi, hulu botak katinggang awi. Nalika abdi bade dilamar teh, abdi teras we kabur ka dieu. Najan akang nuju teu damang di rumah sakit. Kumaha tuh mun akang nepi ka teu cager deui atawa dina pahitna lamun akang nepi ka maot. Nya abdi mah tetep moal uih ari teu sareng akang mah. Komo lamun akang dugi ka hanteuna. Abdi mah bade tetep cicing gendak di dieu wae supados caket kana kuburan akang. Ngadengi kitu Lamsijan beuki kagagas dumasar kana hal eta. Rasa deudeuhna beuki pageuh kitu deui rasa cintana ditamplokeun kabeh ukur keur neng euis sorangan. Para wargi sadayana danget harita kajadian anu karandapan ku Lamsijan estu di luar panyangkana, di luar pangalamanana, lain bagian tina skenario drama Korea. Catatanana dituliskeun dina lambaran demi lambaran, najan teu sakabehna bener, da ieu mah ngan ukur dongeng anu caritana ditambahan, malah mandar jadi hiburan jeung pangbeberah manah pikeun para wargi saderek sadayana anu bade baralanja dina toko mamang tapi masih keneh teu acan ngelik mangga we kantun klik heula tah aya gambar dina juru belah kiwa belah kenca di handap kantun klik mangga anu pergi naon wae aya mangga haneutna rangkulan dua nonoman anu geus lila tetepung kiwari ngeusi rohangan imah sederhana Lamsijan nyiarkeun kabuntuan nyairkeun kabuntuan nimbulkeun pangharepan anyar menang sawatara waktu mah kayaan di jero imah jadi rehe comrek sepi jempling saurang oge weuh nu nyaho naon anu kajadian di jero kajabat cak-cak we nu ngahep-hep nyaksian bari jeung sieun katohian. Untungna sakadang ucing gancang ngageuingkeun kadua nonoman anu geus silih rangkul. Eta ucing loncat bari ngadupak gelas di dapur anu ragrag tina rak piring. Kolomrang pe. Atuh cak-cak mah anu keur ngintip ti tadi kacidahan jakaleunana. Sabab teu tulus nempo pamandangan anu can kuduna dilakonan. Nyatana dua nonoman anu keur huphead. Napas Lamsijan semunga hegak bakat kuruas. Satuluina manehna gancang cengkat bari istighbar. Samantara neng euis ngagelenyuh bari ngahareos. Kang, bade dilajengkeun atan nepi moal Kang. Moal neng dosa bisi cilaka teh Lamsijan bari seuri era sabot keur kitu di luar kadenge sada aya sora lengkah suku anu teu asing deui pikeun Lamsijan mah mangkana harita keneh maehna gancang ngahambur kaluar bari ngagero ma ieu abdi datang ma mauna anu karek jol pisan tas buburuh ti sawah batur tangtuna kacida bungana waktu nyawa anakna geus aya datang deui ka lembur. Ijan syukur alhamdulillah atuh maneh geus datang deui mah anaki awayah kumaha nepi ka dieu jalu kasep cek mauna bari ngarangkul Lamsijan anakna. Tadi tabu 10-an mah
Ari emak tas buburuh cek abdi oge entos lama ulah sok buburuh teuing. Mana ku abdi remen di weselan oge supaya emak tiasa ngareureuh ulah ting cacapean teuing mah geus kolot. Ih, pan karesel mate jan ari cicing we di imah mah. Jaba lumayan we daripada hulang jentul di imah. Nah, ari si Neng Eis ka mana ijan? Oh nya teu langkung mah we atuh, asal ulah maksakeun we ari geus capek mama. Aya si Neng mah di jero mah. Ari kadieuna eta si Neng Eis jeung saha kitu mah. Ih, karo sosoranganan naik ojek. Jaba mending geus burit datang teh harita. Ma oge meuni ruas. Kanon ruas katungtungnakeun. Da bisi aya nanaon di jalan. Maklum pan manehna mah budak meuni sakitu geulisna bisi aya nu jahat. Nya puguh abdi oge meuni lieur neneangan di Cijulang mah. Untung we nyumput teh di dieu. Jadi moal aya jalma esek kelerna keluargana nu apaleun di dieu. Nah, kunaon kitu jan? Henteu ari pas ya mah kitu jeung maneh mata kabur ka dieu. Tanya Mauna, da memang Neng Eis teu nyaritakeun yen manehna datang ka dieu teh sasatna keur abur-aburan alatan rek dilamar ku Jang Deni. Jeung deui Neng Eis teu ngabejakeun kayan lamsijan anu gering ripuh sabab bisi engke malah indungna jadi milu ka bawah gering. Ah henteu mah abdi mah teu pasea jeung Neng Eis. Eta mah Neng Eis na we meureun keur hayangeun liburan. Da di ditu meureun sarumpek. Liburan we di imah urang bari maturan emak meureun mah. Cek lamsijan sarwana maehna oge ngilungan. Atuh nu satuluyna mah Maunah jeung lamsijan kajararo imah deui. Samantara Neng Eis gancang nyodoran cai keur Maunah da bisi hanaangeun. Ngaleut heula mah supados teu hanaang teuing. Nya Neng, nuhun Neng. Kewae gampang. Ongkoh mana rek bebersih heula ka cai. Ari hidep geus dahar Neng. Entos mah kantun Kang Ijan anu teu acan tuang teh. Nembe ngaleueut susu bungkul tadi teh mah ngan tapi teu seueur kabujeng entosan. Walau Neng Eis bari ngadilak. Sementara lamsijan kalah nyengir semu beureum beungeut jabaera. Ih, kapan eueuh susuna oge Neng di imah mah. Na iraha meulina kitu Neng. Tadi di pasian ku Neng Eis mah tadi meser heula maksade kitu mah ka warung. Teh malam sijan jadi arapap areup jebak kacaletot ngomong. Sedengkeun Neng Eis malah seuri pikagemes. Oh, nya atuh kajeun ari meuli mah ongkoh mah oge hayang. Panginyuhkeun atuh emak, jan. Hayang susu. Sekalian kerek diinum ari balik mandi, sok sadiakeun nya jan. Ceuk Maunah bari rek ngaleos. Atuh lamsijan jeung Neng Eis jadi silih reret. Semu reuas sabab katempuhan kudu ngahajakeun meulih susu. Mangga mah ke cuang pangdamalkeun ku abdi mah. Tembal lamsijan. Atuh satuluyna mah Maunah laju ngoloyong rek ka cai heula. Sanggeus Maunah ngoloyong, Neng Eis ngadon nyikikik seuri bari pok cumarita. Bungan akang tuh da hoyong ngaleueut susu sagala jadi weh katempuhan. Gara-gara nyai meureun Ayo urang ka warung heula nyadiakeun jeung si emak. Cek lamsijan bari narik leungeun Neng Eis rek diajak ka warung. Para wargi sadayana ngagelebugna angin tiis wanci sareupna dipapaes ku sora gaang anu miheulaan reang. Tepati lila peuting geus sumanding datang hadir jeung ramena sakadang jangkrik cari cangkas ciang-ciang kawas ngahaja ilu biung jiga nu embung tinggalin.
Di tengah imah duduk jandela sanggeusna sarolat isya. Lamsijan masih keneh ngawangkong jeung Neng Euis ngarencanakeun pikeun pilampaheun poe isu. Neng, enjing mah urang uih we heula ka Cijulang. Hawatos ongkoh ka tuang rama sareng tuang ibu. Da pasti ongkoh ka Cidadeudepeunana. Atuh kajabiti eta akang nguping wartos yen Ibu Rita teh nuju teu damang saurna teh. Mangga. Tapi abi uwina hoyong disarangan ku akang supados si bapak teu bendu. Ongkoh alim abdina oge ari nyali rama da bisi aya si Deni. Jeung deui ari perkawis mamah mah da salaresna mah uningaeun abi ka dieu teh Kang. Da teu da mangso teh eta mah ngan ukur nyandiwara wungkul supados si bapak teh curigaeun. Teras deui kapan ojig anu ngajajabkeun abdi ka dieu oge eta teh pun mamang. Muhun raina mama ngahaja tos kenging nyandiwara nyetingkeun mama sadayana oge supados abdi aman. Lamsijan jadi gogodeg waktu ngadengi keterangan kitu ti Neng Euis. Dirina teu nyangka Bu Rita indungna Neng Euis sakitu meuni belana. Aduh, marukan teh kitunya. Muhun disarangan ku akang we ke enjing mah atuh sakantenan akang bade ngalamar Euis supaya teu diganggu teuing ku si Deni. Walon Lamsijan nekat rek ngalamar Neng Euis. Dirina teu paduli najan engke dina prak-prakanana Pa Daud pasti moal panujueun. Tapi keur saheulaanan manehna boga senjata rahasia pikeun naklukkeunana. Sanggeus ngadengi jawaban kitu ti Lamsijan ngan teu wae Neng Euis ngajerit mah saking kubagja bunga kusabab eta pisan anu dianti-anti salila ieu. Kang, naleres eta teh Kang, akang bade narosan kapun bapak. Kitu cek Neng Euis bari gagabru. Leres Neng. Tapi reg Lamsijan ngarandag heula jiga nu keur mikir. Tapi kunaon Kang? Sok enggal geura nyarios, tapi kunaon? Neng Euis bangun anu teu sabar hayang nyaho. Naon? Satuluyna omongan Lamsijan. Iya Neng. Akang mah moal tiasa ageng panginten masihan cincina oge paling 1 gram 2 gram. Nyawios atuh Kang. Da abdi mah moal ningali kana ageng alitna. Anu penting mah niat akang we nu sae. Mangga sok sanaos 1/2 gram pisan oge padu aya kangge syarat eta mah Kang. Nya hatur nuhun atuh Neng. Akang kacida sugemana. Dume gaduh pibojoeun teh geuningan meuni solehah teuing. Daek narimakeun kana kayan akang nu sakieu buktosna. Cek Lamsijan bari ngusapan Neng Euis timiti buuk nepi ka tonggong. Ngan teu ari parat ka handapna. Satuluyna lantaran waktu beuki peuting Lamsijan cumarita. Teu karaos geuning tos wengi deui ieu teh Neng. Sok gara bobo Neng bisi enjing kaberangan. Alim akang sieun nyali rama. Walau Neng Euis matak bingung ka Lamsijan. Kumaha atuh Neng? Ari kamari sok sarang saha atuh ari bobo? Sok sarang emak. Oh, atuh sarang emak dewe ayeuna oge Neng. Ih, kapantos kulem mana oge. Kajabiti eta anu itu mah dipana oge mung cekap kangge nyali raheut. Nyanya akang poho. Kumaha atuh Neng? Tos we atuh Euis dina dipan akang dihandapnya. Da sami ieu ngeunahna di luhur sareng dihandap oge. Leres teu? Ih, akang mah. Cek Neng Euis bari nyiewit. Para wargi sadayana gancangna carita wanci peuting asa tere. Caturkeun harita geus beurang deui.
nalika sumiratna sinar sang surya medar nyaangan marcapada sapagodos jeung babadamian tadi peuting lamsijan amitan kama unah indungna lantaran erek miang deui ka Cijulang. Mah ieu abdi saja bade pamit deui we margi abdi bade angkat ka Cijulang bade ngajajabkeun sakantenan bade ngalamar Neng Euis. Hapunten we abdi mah moal tiasa nyandak mah heula saheulaanan mah kumargi kaayanana masih kene walurat. Abdi nyuhunkeun piduana we ti emak ampun paralun. Lain berarti abdi alim ngalibetkeun emak dina pasoalan abdi, tapi kayaan anu walurat mah nyuhunkeun piduana. Cek lamsijan semudah reda. Teu nanaon Jan, da mah oge ngarti. Jik didungakeun pisan ku emak. Sing lungsur langsar sagarupana. Kade sing inget mun nepi kalamaran ditarima. Gancang usaha deui sing kagiat. Sing rik-rik gemi sangkan boga. Supaya isuk jaganing geto bisa nyogemakeun jadi pamajikan. Oh nya Jan. Ieu duit Neng Euis bikeun deui. Da mamah masih boga keneh. Kumaha teh ngahaja ieu duit teh dipake. Lantaran da keur sapopoe nama. Mate sok make duit anu ti maneh. Eta oge masih keneh aya sesana. Mohon mak, hatur nuhun. Ceuk lamsijan bari tuluy tumanya. Memangna Neng Euis mere duit ka emak. Sabaraha kitu mah? Nya si Neng Euis teh mere duit ka emak. Da ngomongna teh keur emak jeung bekal salila aya di dieu cenah. Senajan emak geus kekepehan nolak, tapi da si Neng na kekepet kalah dijejel-jejelkeun kana saku. Nyari gedena mah 3 jutaan Jan. Oh, baru 3 juta mah. Ceuk lamsijan semu kaget. Dumeh duit sakitu teh zaman harita mah motor teh oge ngan ukur 3.800.000. Nah meuni gede-gede teuing atuh mah. Dasar jalma beunghar. Dianggap nama leutik we meureun duit sakitu teh keur maehna mah. Sabot keur kitu torojol. Neng Euis norojol hol ti kamar karek anggeus tas dangdan saged. Atuh katempona teh beuki mencrang we. Neng, ieu artos candak deui we. Keun we da si mama aya ieu ti akang. Dikitukeun teh Neng Euis kalah baeud bari pok nyarita. Wios atuh Kang, nging diuwihkeun deui pabalik leta. Masihan we eta mati abdi kangge emak. Tapi kapan? Tekung si kebat lamsijan nyaritana. Lantaran Neng Euis kaburu nempas. Tuh da akang mah. Moal ditampi aku abdina oge. Akhirna lamsijan kudu daek nampa eta duit. Da mun teu kitu bakal pipanjangeun malah bisa-bisa Neng Euis jadi pundung. Nya entos atunya ieu artos teh ditampi ku emak akang. Nya sing kagentosan di we kudu langkung ageng Neng. Nya amin tah kitu gerakan. Saterusna mah saenggeus duanana amitan ka maunah. Harita duanana laju mariang dina motor. Kebat ngajugjug ke arah Pangandaran. Pamiarsa kaum dangu anu satia satuhu ngabandungan guaran-guaran dongeng mamang. Cag. Ayeuna urang tunda heula lalampahan Neng Euis sareng lamsijan. Anu salajengna urang guar deui kayan Padaud di Cijulang. Tisaprak kajadian aya maung kajajaden alatan adu jajaten jeung lamsijan. Dina danggat harita sanggeus mastikeun kayanana aman. Jang Deni katut dukun anu dibawana baralik deui ka kota Bandung. Sedangkeun Padaud jadi rugi gede sabab salian ti rugi tanaga duit oge ngilu tekor kulantaran kudu mayaran si Gusdoh teh.
2 poe geus kaliwat tapi Pak Daud masih kene jamotron. Budina bakatut hasem, bibirna samutut jiga tutut, kermah pangawakanana buntelan hitut. Pagawean Pak Daud ngan ukur murang maring, dumeh usahana dina nyelakakeun Lamsijan gagal we jeung gagal. Sanajan geus gagal kitu bae, tapi keukeuh niat Pak Daud masih pengkuh hayang nyingkirkeun Lamsijan. Sabab lamun nepi ka gagal deui, manehna kasieun Rusiah pribadina anu nyandung bakal dibolekerkeun alatan dirina katohian boga pamajikan anu ngora. Alasan kaduana, kapan manehna embungeun boga minantu ka jalma malarat. Harita Burita maksakeun hudang najan bari jeung jumarig jeug. Kitu api-apina. Burita nyamperkeun muru ka salakina anu aya di teras tukang. Bapana, Cek Burita semu lemah nada omonganana. Aya naon ibuna? Meunggeus barina oge sarekeun di we ari lalieur keneh mah ibuna bisi tambah parna. Ongko bapa marek incah heula ieu teh. Tembal Pak Daud bari miceun beungeut. incah. Nah incah ka mana kitu bapana? Rek neangan deui dukun keur nyilakakeun si Ijan. Pak Daud ujug-ujug muncerang bari ti poporongos nembalan Burita. Nya kumaha teuing atuh kumaha bapa we atuh ulah ilu biung ibu nama. Jebak kapan jelas anak urang teh can kapanggih. Di dinya mah kena-kena gering jiga nu teu hariwang ka budak oge. Aing we sorang anu capek deh. Ih, kami mah lain teu hariwang bapana. Kapan kami oge meni geus nyewa sabaraha urang pikeun neangan anak urang teh. Tapi kumaha pancan aya hasilna wae bapana. Cek Burita nembalana jigan heueuh. Padahal manehna mah sanajan nyewa jalma oge ngahaja dititah neangan anak ka daerah Garut sangkan anakna teu kapanggihkeun. Nyaho teuing pusing aing mah. Ongko boga anak teh ngadoreksakeun ka kolos segala rupa. Bila kadar oge rek dikawinkeun ka jelema beunghar hese teuing. Geus lah, aing rek incah heula yeuh. Kitu ucapan kasar garihalna Pak Daud bari ngajengkat. Sedengkeun Burita teu nembalan deui, mehna oge langsung ngoloyong ka kamar. Harita Pak Daud langsung ka garasi ngaluarkeun mobilna. Satuluyna eta mobil teh sanggeus dihandeutan sakedeung laju ngabiur nuju ke arah jalan raya Cijulang. Dina palebah pertigaan aya ku kabeneran mobilna pasarandog jeung Lamsijan anu keur ngabonceng neng Euis dina motorna. Apesna pikeun Pak Daud sabab kumanehna mah Lamsijan ngabonceng neng Euis teh teu katempoeun. Sedengkeun Lamsijan mah ngahaja ngarandag heula sanggeus mobil Pak Daud liwat sagigireunana. Neng, tuh Pak Daud ngalangkung. Bade ka mana kira-kira nanya? Duka atuh Kang. Kewewong taroskeun ka Mamah di bumi. Urang tuturkeun we atuh yuk. Ongko akang asa benten rasaan ieu teh bisi aya naon. Samemeh ngajawab, Neng Euis mikir heula. Sabab manehna ngarasa geus capek alatan lampahan jauh. Tapi akhir namanya tujuan oge da bisi bener omongan Lamsijan bisi aya naon. Nyahayu atuh Kang. Meungpeung can tebih teuing mobil bapana. Sanggeus kitu mah Lamsijan buru-buru ngegas motorna ngudag mobil Pak Daud anu nyemprung kabeh kalerkeun. Nyemprungna motor Lamsijan laju kebat meulah angin ti beh kaler ngahaja nuturkeun mobil Pak Daud teh ngajaga jarak supaya teu katenjoeun ku Pak Daud tina sepionna. Di palebah simpangan anu nuju ka arah Batu Karas leo mobil Pak Daud mengkol kabeh kenca. Tidinya lempang mobilna terus lempeng mapai-mapai jalan
anu kencak katuhunana ukur kabon kalapa nu rarajeg jarucung ngajulungjung ka langit. Teu jauh ti sisi basisir reg mobil teh ngarandeg di hareupeun imah gedong sigrong warna hezo. Nu saterusna mobil padaud sub asup ka pakarangan kalawan dipakirkeun handapeun tangkal palem. Tapi karek oge padaud turun na atuh ari ujug-ujug eueuh waktosna kabujeng seep wadia balad ATE official keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.